Bismillahirrahmanirrahim. Pasal kedua, pembagian hukum. Ari hukum sadayana ayatilu, hukum syara akal adat nukatilu, hukum anu tilu syara pangkuatna tuluy akal adat anu panghengkerna. Mun pagedug hukum syara jeung akalna, wajib hukum syara dibenerkeunana. Contoh khawarik lil adat nu haramna, tapi mungguh akal mah mungkin ayana. Alam akhirat eta mungkin ayana, tapi syara netepkeun wajib ayana. Kitu deui iman Islam oge mungkin, tapi syara ngawajibkeun masing yakin. Mun pagedug hukum akal jeung adatna, wajib hukum akal dibenerkeunana. Tutungku senemunggu hukum adatna, tutungku Allah munggu hukum akalna. Langkah pagedug sarare jeung adatna, al-adah muhakkamah ceuk sarana. Kajaba syara nu ta'abbudiyahna, teu ngadago dibenerkeun ku adatna. Contoh nu pagedug syara rejeung adat, dina nenggor jumroh nu tilu sing tepat. Contoh nu pagedug syara rejeung adat, dina nenggor jumroh nu tilu sing tepat.